Bismillahirrahmanirrahim. Idqala lahu rabbuhu aslim. Tatkara nyarios ka Nabi Ibrahim alaihis salam saha Allah subhanahu wa ta'ala. Saur Nabi Ibrahim aslim, kedah asup Islam anjeun. Itu adalah dauhan Allah ka Nabi Ibrahim alaihis salam. Nabi Ibrahim alaihis salam kedah lebat Islam. Teras diwaler ku Nabi Ibrahim, qala aslamtu li rabbil alamin. Saur Nabi Ibrahim, kuring Islam ka Allah anu mangeranan sadaya alam. Janten Nabi Ibrahim alaihis salam diparentah ku Allah kedah lebet agama Islam. Diwaler ku Nabi Ibrahim, qala aslamtu li rabbil alamin. Kuring Islam ka Allah anu mangeranan sadaya alam. Kawajiban urang teh hiji iman, dua Islam, tilu ihsan. Hiji iman, dua Islam, tilu ihsan. Naon ari iman? Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Antuk minabil lahi. Hiji urang kudu iman ka Gusti Allah. Wa malaikatihi, dua ka malaikat Allah. Katilu wa kutubihi, ka kitab Allah. Ka opat wa rusulihi, ka utusan Gusti Allah. Kalima wabil yaumil akhiri, kana hari kiamat. Kagenap wabil kodoi khairihi wa syarihi, kedah iman kana kodo kodar bade sae atanapi awon ti Gusti Allah. Naon ari Islam? Ari Islam mah nya eta aki asyhadah. Hiji ngucapkeun dua kalimah syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Teu aya deui abdi nyaksi, abdi ngayakinkeun, abdi nekadkeun, ngaidiankeun qobul sareng tasdek bahwa tiada Tuhan selain ti Gusti Allah. Nya kitu deui abdi ngayakinkeun, nekadkeun, bahkan nasdekkeun, ngaidiankeun sareng ngobulkeun bahwa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan Allah. Wa iqamus salat, kadua Islam teh ngadegkeun naon? Salat. Ngaluarkeun, ngalaksanakeun salat. Jadi bahasana ngadegkeun salat. Lamun bahasana ngadegkeun salat, kudu cumpon syarat jeung rukun. Sabada urang salat, kudu tanha anil fahsya'i wal munkar. Sabada urang salat, kudu bener-bener sholat anu 100% sholat. Nukumaha anu 100% sholat. Sabada sholat urang teu ngalakukeun maksiat. Lamun aya jalmi osok sholat tapi masih maksiat, tanda na eta jalma teh can tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadikanlah sholat itu kewajiban kita. Jangan dijadikan sholat itu beban. Justru sholat itu meringankan beban. Sholat teh dimustak tina silat. Hartosna silaturrahim. Silaturrahim nepungkeun urang antara kholik jeng makhluk. Atanapi antara makhluk jeng kholik. Lamun jalma tinggal sholat berarti putus teu aya hubungan sareng Gusti Allah. Teu jauh benten urang gaduh HP tapi teu aya kuotaan. Jual HP nak pakai meuli kuota.
Lamun urang gaduh HP teu aya kuotaan, cih boring moal. Resep teu, rame teu, jenuh teu. Percuma HP alus tapi kuota teu aya, berarti teu aya kesenangan, teu aya ketenangan, teu aya kebahagiaan. Lamun HP sae tapi teu aya kuotaan, percuma geus we pake maledog ucing. Lamun HP teu aya naonan kuota. Tah antara sholat urang jeung Allah teh nyambungkeun internetna urang jeung Allah teh ku sholat sabab silat nepungkeun urang sareng Gusti Allah nu nyiptakeun urang, nu ngarizkian urang, nu ngahirupkeun urang jeung nu bakal ngamaotkeun ka urang. As-shalatu imaduddin. Sholat adalah tiangnya agama. Paman aku maha, pakot aku madin. Saha jalmi anu ngadegen kana sholat, maka eta jalmi teh saolah-olah ngadegen kana naon agama. Berarti waman tarokaha pakot hadamadin. Jalma anu tinggal sholat, ngaruntuhkeun kana agama. Beda na umat muslim jeung kafir eta teh ku sholat. Lamun jalmi tinggal sholat, berarti ngahinakeun kana perintah Allah, saolah-olah teturut ka Gusti Allah. Bahkan saya nak sholat lain ngan seolakun sholat pardu hungkul dibarengan ku sholat sunat. Kartos te arek sholat sunat witir, awabin, duha, tahajud, sholat sunat hajat, sholat sunat taubat, sholat sunat lidah pilbala, sholat sunat awabin, rek sholat naon wae lakukeun kurang sholat, terutama pardu, bahkan supados sampurna sholat urang dibarengan ku naon sunat. Sabab sunat teh ibarat mah lamun dina jual beli mah bati. Lamun urang dagang kan perlu naon bati. Lamun urang hayang batian, maka lakukeun sholat sunat. Da teu kasebat jalmi anu getol lamun jalmi ngan saukur bisa ngalaksanakeun sholat pardu. Kasebat jalmi anu getol mah jalmi geus ngalakukeun sholat sunat. Da ari sholat pardu mah tos kawajiban geus notok ka saban-saban babatok. Hartosna pardu aing la yaskutul haraju an filil baki, teu tiasa gugur kawajiban ku peda dipidamel kunu sejen. Itu adalah pardu aing. Benten sareng pardu kifayah. Ari pardu kifayah mah tiasa dilakukan ku salah sawios maka gugur dosa orang. Kartos teu sapertos nyolatan main. Kartos wa itau zakat, ngaluarkeun zakat di mana-mana nisab harta. Atanapi zakat tuh ingon-ingon domba, sapi, onta wajib dikumaha di zakatan. Atanapi zakat tijaroh, atanapi beh dia di zakat fitrah. Kaluarkeun ku urang naon zakat, sabab jalma anu tara zakat diibaratkeun naik kalapa tuluy ngalah kalapa. Ari pas turuna kalapana teu dipurangkeun, dikumahakeun, dicekel we dikekepe ripun moal cilaka moal. Da biasana nu ngalah kalapa mah kalapana dikumahakeun, dipurangkeun, tapi eta kalapa teh nya piil madi kan, sehingga piil madi teh kalap kalapa leres kalapa. Ngan bakalapa memang seueur man manfaatna. Leres teu? Hiji tangkalna kalapa manfaat teu? Manfaat. Pikeun ngabangun bumi, kobong, madrasah leres. Bahkan sasak leres. Dua manfaatna kalapa dauna. Dauna ge manfaat sok dianggo ngadamel kupat leres. Tilu nyerekna kalapa sok dianggo sasap. Opat upina apa parang sosorosodana kalapa sok dianggo sosok rosodan. Bener teu? Itu manfaat naon kalapa. Encan ayeuna naona kalapa naona hampasna nya tapasna sok dianggo naon ngahurungkeun seuneu meuleut meuleumeun nya can batokna sok dipake ngaruhai keun seuneu. Neu bahkan zaman ayeuna mah tina batok kalapa sok dianggo air mancur. Naon deui? Hah? Gayung, teko, cangkir, bahkan sok dianggo cincin, gelang tina batok naon? Kalapa. Geus puguh cai kalapana seger alami murni tanpa bahan kimia.
tanpa aya formalin pengawet manfaat teh cai kalapa. Manfaat. Tuluy kalapana manfaat teh. Manfaat. Bade dituang kalapana mangga komo kalapa ngora mah. Laos leres. Bade diparut tiasa. Didamel comro dipeureut caina manfaat teh. Cai patina manfaat. Pake masak daging leres. Tuluy ayeuna sabada diparut tiasa ngadamel comro, tiasa ngadamel papais. Leres, manfaat. Seueur teu manfaat kalapa. Tapi walaupun kalapa masihan kamanfaatan, tapi dialahna kalapa pas dialah diputer-puter. Lieur kalapa teh du lieur. Geus lieur diputer-puter teh dipurageun deui. Gejret gitu kan. Tapi walaupun kalapa diputer-puter lieur, dipurageun digejretkeun, tapi kalapa sok masihan manfaat. Keun we berjalan da kamanfaatan mah anu nganilai Gusti Allah. Kadang urang ge ngalakukeun sesuatu anu sae, tapi urang teh teu dihargaan. Aya kitu. Aya terkadang urang teh melakukan sesuatu bahkan berjuang ngabelaan pikeun anjeuna. Tapi anjeuna karakah ayeuna dibeli hati kalah minta jantung. Nya, kartos teu dibeli madu karakah dibalas dengan kotoran. Aya nu kitu. Oh, meureun urang nya osok kitu. Tah, tapi tetap urang ulah leutik hate terus memberikan manfaat karena yang akan membalas kebaikan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Tah jalma anu tara zakat mah diibaratkeun ngala kalapa. Tapi ngalah kalapana teu dipurageun di cepeng we. Wa saum Ramadan, Islam teh ngalakukeun puasa bulan Ramadan, bahkan Senin Kamis upami nu rajin mah. Leres, bahkan salian di Senin Kamis urang bil barokah. Ditu nya ngalakukeun puasa salian di Senin Kamis. Contoh urang puasa hari lahir misalnya poe Senin, puasa Senin barengan ku wirid. Itu adalah puasa jalma anu puasa mah lapar, di mana-mana anu lapar. Ketika ngadoa ka Allah tereh dijabah ka Gusti Allah. Wahijul baiti manistata'a ilaihi sabila. Terakhir Islam teh ngalakukeun ibadah haji tapi pikeun jalmi anu mampu. Sabab ibadah haji ibadah maliyah bangsa harta kudu ngaluarkeun harta, ibadah badaniyah badan kudu sehat, ibadah qalbiyah kudu aya niat haji. Jalma boga niat haji tapi teu boga harta bisa mangkat moal. Aya jalma loba hartana bro di juru bro di panto tapi teu aya niat haji bisa mangkat moal. Aya jalma harta loba niat aya tapi badan gering bisa angkat moal. Moal. Jadi ibadah haji mah badan kudu sehat, duit kudu boga, tuluy niat kudu aya. Cing rajin we maca surat Yasin, surat Waqi, surat Al-Mu lu surat sawah, surat tanah, daftar, sapoe, nabung. Sa 2 juta. Insyaallah tereh mangkat ibadah haji sareng. Mudah-mudahan urang ku Allah dirizkian ngalakukan ibadah haji sareng. Umroh itu Islam. Naon ari ihsan? Anta budallaha ka'annaka tarahu. Fa ilam takun tarahu. Fa innahu yarok. Ayat ihsan. Urang ibadah ka Allah. Seolah-olah urang teh ningali ka Gusti Allah, urang teu ningali ka Allah oge, okay. Da Allah ningali ka saha? Ka urang. Jadi urang ngalakukeun ibadah ka Allah teh kudu husu. Saolah-olah sapertoskeun urang damel di hiji pagawean, tuluy diperhatikeun ku bos, ciwani teu urang ayeuna nyantai damelna. Moal, da aya manor anu merhatikeun. Pasti urang teh husu laras. Capek oge okay. Dianggap teu capek. Da ditinggalikeun ku saha? Ku manor. Tah urang ieu lakukan ibadah teh menghadap ka saha? Ka Allah. Ya, Allah teh merhatikeun, ningalikeun, apaleun kana gretes hate urang, apaleun kana pikiran urang, maka dina ngalakukeun ibadah urang ka Allah kudu seolah-olah urang ditinggali ka Gusti Allah. Lain dengan catatan, lain berarti urang ngabayangkeun Allah teu meunang. Lamun urang ngabayangkeun Allah sapertoskeun makhluk, maka mujassimah disebutna ge kap. Bir ulah ditekadkeun Allah ngabentuk sapertikeun makhluk. Allah mah beda jeung urang, laisa kamitslihi syai'un. Ngan yakinkeun dina hate dibarengan ku kaimanan bahwa Allah teh beda jeung sakabeh makhluk, teu butuh kana tempat sareng teu butuh kana ngayakeun. Tah eta teh agama Islam. Kudu cumpon iman, Islam jeung ihsan. Iman pikeun akidah hate urang,
Islam bikin sehari-hari syariat. Ihsan bikin ayeuna perjalanan menuju ikhlas, menuju makrifat. Tak sok aya disebatkeun iman itu adalah akidah. Islam itu adalah thariqahna. Ihsan itu adalah jalan suluk hakikat menuju ka Gusti Allah. Matak aya syariat, aya hakikat, aya thariqah. Tak mudah-mudahan urang dijantankeun ku Allah janten jalmi anu nyepeng dina agama Islam. Li rabbil alamin cek Nabi Ibrahim alaihissalam kuring iman ka Allah anu mangeranan sadaya alam. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk hamba Allah anu kenging rahmat jeung ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Rabbin fa'na bima 'alamta.